Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalliyan ala Muhammadin khairi nabi ursila wa alihil mustaqbilina syurufa wa sahbihi wa tabi'inal ulama amma ba'du. Sulam taufik kaca 15 paslun ari ieu eta hiji pasal. Yajib wajib ala kulli muslimin kasaban-saban jalma muslim. Ala kulli mukallafin. Yajib wajib ala kulli mukallafin kasaban-saban jalma mukallaf. Ya, kallafa. Ya. Nah, kallafa taklif. Taklif teh ilzamu ma fihi kulfatun. Ilzamu ma fihi kulfatun. Ngamistikeun sesuatu ya, anu sulit. Taklif. Jalmi anu kataklif. Jalmi anu kataklif man ulzima alaihima fihi kulfatun. Seseorang anu diharuskan melakukan sesuatu anu sulit, anu hese. Salat hese, hese salat. Jadi jalmana nu kumaha nu kataklif dua, kumpul anu dua di hiji jalma, hiji boga akal, kadua geus baleg. Gitunya. Hiji boga akal, kadua geus baleg. Ketika berakal jeung baleg, maka diharuskan melakukan sesuatu anu hese. Salat, puasa, zakat. Ya. Ngejauhan muharramat. Hoream abi mah salat teh capek. Budak leutik. Gitu nya, budak leutik. Boga akal ngan budak leutik. Hoream abi mah mung salat tapi geus gede nu gelo. Ya, itu. Pilihanna dua. Gede ngeus ya, baleg ngeus, kari hiji deui gitu nya. Itu erek kategori berakal atau kategori tidak berakal. Mun mumul salat eta teh pesen hayang gelo nya eta. Budak leutik teu dipaksa melakukan sesuatu nu sulit, teu kataklif ku syara. Nu gelo geus gede ge teu kataklif ku syara. Na ari sia nya jebrog. Ya, geus gede jaba lumrah siga nu boga akal tapi mung salat nya nu gelo we. Waduh. Geus dipareuman hurung deui udud teh hayangan keneh dikenyot.
mukallaf akil balig ya. Ketika jalma akil balig yajibu ala kulli mukallafin, wajib bagi setiap anu mukallaf naon ada ujami ima ojabahullahu alaihi, wajib dia melakukan segala sesuatu anu geus diwajibkeun ku Allah. Jadi manehna anu nyamperkeun kana aturan ya, budak ya umur sakieu ye 4 tahun 5 tahun 6 tahun 7 tahun hukum mah geus aya ngadagoan ya, hukum geus aya 7 tahun 8 tahun 15 tahun salat ya, dia kecengkrem ku hukum. Nah, wa yajibu alaihi ayu andiyahu ala ma amarullahu bihi, jeung wajib manehna melakukan kewajiban teh sesuai gitu nya dengan minal ityani bi arkani wa syurutihi, jeung rukun jeung syaratna kudunya kudu ngalaksanakeun rukun jeung syarat. Beda sholat menang diajar, menang masantren, menang pangajian, jeung anu ukur tuturuti beda. Wuduna oge beda tunya wudu anu juga tamas nya gitu. Jadi pengajiannya prak-prakan wudu kumaha nah itu lain ganjaran ganjaran ya, itu prak-prakan wudu sholat niat. Wa yajtanibu mumtilatihi, jeung wajib ngajauhan anu matak ngabatalkeun kana itu fardu, boh salat boh puasa sagalana ya. Barudak teletik kene sama geus gede mah hese dibenerkeun teh kitu deui teletik kene di sekolah agama di pengajian sina wudu sekali ewang wudu nyaan nyaan so nu kumaha cai musta'mal prak-prakan wudu. Salat takbiratul ihram kumaha laan so beri nage kalau kasok di sarean ucing takudunya naon wae anu ngabatalkeun kana salat, naon wae anu ngabatalkeun kana puasa dan sebagainya. Oke aya dina
rukun-rukun dina syarat-syarat ya itu. Wa yajibu alaiya amru man ra'ahu tarika syai'in minha. Wajib marentah seseorang anu eta jalma teh salat mah salat ngan tinggal rukun tinggal syarat wajib ngalereskeunana. Tasieun nyarekan carekan dewe ya gitu. Ciri jalma cager jeung gelona teh lamun dibejaan nganuhunkeun eta cager, lamun dibejaan nyarekan ya eta gelo. Terus ya itu. Aiji kolot nah, salat nanti ugal-ugalan ya. Itu dimulai takbiratul ihram ge Gus Allahu Akbar itu daek jedog drok kursalan itu ruku teu meujeuh nya rukuna teh sauted gitu nya celengok ini tidak sujud nya teu tumanina bah sing leres atuh salat teh kieu ye rukuna sing leres tumanina ini tidak ungked-ungkedan kitu. Ye budak keneh nyaho naon. Kolot teh. Ya, itu. Budak santri mengeluh. Abi teh ngalereskeun salat pun bapa dicarekan takabur siapa di pasantren kente cenanya nyuwang alulin keten maneh yo keburu datang bapak nanti itu budak masantren kente kalakah takabur kumaha kitu Kang kumaha akang salat oge disalahkeun ih lain disalahkeun dilereskeun oh bogo eta keneh nya dilereskeun ai masantrenkeun anak teh keur naon atuh mih bisa menergeun diri sorangan kulawarga nya eta ya berarti geus karasa manfaatna masantrenkeun anak itunya salat bapana dibenerkeun bapana teh ari sujud nanti si suku nanti tarani lep tuh adek-adek asan antung-antungan we sih bapak atuh tilepkeun sampeana tanyakeun ai maneh kumaha benerkeunna mohon bapak salah kitu teh tuh maneh deh nya lereskeun wajib menerkeunana amun ayati biha ala ghairi wajhiha sujudna mah sujud ngan teu tinemu syaratna rukunna ya. Wa yajibu jeung wajib alaihi kasih mukallaf non qahruhu tanya ala zalika in qadara alaihi tanya aya batur teu salat atau salat ngan teu bener syaratna ngan teu bener rukunna dibenerkeun
bedegong wajib maksana sina leres. Menruku nya sing rata teh ruku teh. In qadara lamun mampu si mukallaf alaihi kana qahru, lamun mampu ngalereskeunana. Wa illa jeung lamun teu mampu payajibu alaihil inkaru biqalbihi, maka wajib inkar ku hatena. Ngan inkar ku hate wa dzalika ari itu inkar ku hate itu adapul imani, eta adapul imani panglemah-lemahna iman ya. Teu aya deui sahandapeun ya inkar ku hate. Nah, panglemah-lemahna iman teh nyaeta batur salah urang ngantep, tapi ngantepna teh teu wani. Sieun kumaha, sieun kumaha. Ngan ulah ngieun ku sorangan. Karek oge bisi sieun teuing nya. Mun geus pungguh nya, geus pungguh. Jalma salatna salah dibenerkeun ku urang, jalma tara salat diajak salat ku urang, kalakah ngasongan bedog nya. Asongan deui nu leuwih bedog. Gitu. Amun geus puguh kitu nya. Kapribadi teu nanaon paur madarat ka kulawarga urang nya. Itu jeung si eta mah bahaya inkar we ku hate kitu nya. Eta adapul iman. Ari kitu mah teu nanaon can puguh ngamakna ge ngan bilih teu raoseun ya. Awas bilih teu raoseun tatangi tara salat ku urang dititah salat, ku urang diajak salat, ngambek mah moal jaba wani deui. Paur merasa tidak enak eta mah tuh naon atuh nu tadi mah adapul iman, teu aya deui di bawah status anu adapul iman eta nya. Dosa eta mah dosa. Kan alasan deh kadang-kadang lolobana mah bisi teu enakeun nya. Padahal dah teu matak hade ieu ek teu wawuh bae nah. Paham nya itu. Komo dunungan mah ya aya tukang naonnya, tukang manehna teh tukang batagor di kota. Jadi ngontrak bumi duka gaduh sabaraha roda nya seueur. Ti sapalihna anak buahna teh aya nu tara salat. Abi janten emutan puguh we kitu nya. Jadi emutan kumaha? Kari ari sia salat, komo eta mah dunungan ieu. Nya. Ya bisi teu ngeunaheun bae. Mun karasa teu ngeunah berarti kaharti. Ya, amun tu kahartieun moal teu ngeunah acan. Geura salat.
ya. Can kadeuleuk hideng salat sorangan mah tuluy we ajak tuluy titah. Abi gaduh anak buah ngan salah sawijina aya nu tara salat nya titah. Bedegong wae genti. Itu nya. Genti nu gaweana. Anak buah wae kudu wani kadunungan. Ya. Kadeule teu bisi anu gawe di mana we ieu nya. Kadeule dunungan tara salat, bos. Asa teu kaciri salat kitu nya. Itu non kitu nyaah we atuh. Kitu nya, nyaah we yuk urang salat. Kira-kira mecat mah moal bakal naikeun pangkat. Mecat paduli da lain bos nu ngarijekian mah leres. Ya, itu aya hubungan pekerjaan. Teu aya hubungan pekerjaan ngan natangga ngan wawuh. Pok we ente teu kaciri salat. Katanya yuk orang salat. Ente geura salat. Geus salat can. Gitunya. Asa tara kadeuleu pangajian maneh euy. Gitunya. Aduh meureun nyerieun hate. Sieun. Gitunya. Anu can puguh amakna, can puguh neungeulna, can puguh ngamukna eta mah di bawah adabul iman. Naon atuh? Da teu aya di bawah adabul iman. Amun geus puguh bakal ngamekna bari urang teh bakal eleh, geus der ge eleh, tah itulah adabul iman. Atuh da kumahanya bilih terawasin manahna bae. Taulah ngieun ku sorangan. Bae abi mah inkar we ku hate. Tanya. Komo kuring we. Tanya. Makana urang lewo tatangga kade sia. Nya. Mun kanyahoan ku kuring teu kadeuleu salat, kanyahoan ku kuring kalangkah gawe maksiat, kuring teu nyarek, teu boga alesan sieun kuring. Jadi kuring pasti dosa. Sieun naon balad loba aing. Jok. Ieu sabaraha ratus jelema nya. Sieun naon urang teu nyarek, dosa urang teh. Itu ya. Wazalika adabul iman ay aqallu ma yalzamul insanu indal azzi, tegasna pangsaeutik-eutikna kewajiban bagi manusia ketika lemah. Gitu. Minimal inkar ku hate, benci dina hate itunya. Lamun teu ngewa-ngewa acan berarti ridho ku teu salatna seseorang nya. Ai teu salat teh maksiat, saur kamari ridho ku maksiat teh maksiat. Ya, lamun teu ngewa-ngewa acan kanu ninggalkeun salat, teu ngewa-ngewa acan kana kamaksiatan berarti ridho. Ari ridho kana maksiat eta maksiat. Jadi aya ridho nu haram kayaknya. Leres, itu. Nah, ieu mah ngewa tawa inkar anu wajib.
wajib inkarna eta teh paling bawah dina martabat iman ya. Itu adaful iman. Udah tegampang teh ya. Hayang nyarek bari asup tapi bungaheun hesenya itu gampang. Jelema saluhureun hungkul. Contoh kana naon, kana ngomongkeun batur pan hobinya. Itu. Iya mah kiai. Ya, sepuh. Cuman teh teu beukieun ngomongkeun batur ari geus sepuh mah nya. Cik kitu nya. Ngarobrol ngeplek tanya. Alah kumaha ieu ngeureunkeunana? Tanya. Diheureuyan. Kang urang teh nyoh deui kopina nya. Naon kitu Jang? Pan amih kalem ngomongkeun baturna. Hehehe. Eureun kitu nya. Jadi lamun aya alamat-alamat ngomongkeun batur gitu nya. Kela. Naon wang teh nyoh heula kopina. Barakatah ke seuri nya eta. Jadi we populer di dunia santri teh. Mun aya sinyal-sinyal rek ngomongkeun batur teh. Kela senangnya. Kela. Naon wang teh nyoh heula kopina. Tulus ngomongkeun baturna teh ngan ngopi nama kudu tulus ya. Mun ngopina teh tulus si eta anu diomongkeun gitu. Ta ulah nepi ka teu inkar acan. Wa yajibu tarku jami'il muharramati wajib ya. Ninggalkeun sakabeh anu diharamkeun. Gede kieu anginnya. Halodo meureun. Budak santri ge budak santri keur ngaji angin ti ditu. Brung kitab teh gitu. Matak doakeun sing geura aya pantoan. Tong amin wungkul head katanya. Itu. Wajib ngajauhan sakabeh anu diharamkeun. Wa nahyu murtaqibiha jeung mencegah jeung nyarek kanu ngalakonan muharramat. Ya. Cegah pelaku maksiat. Waman jeung nyegahna katanya qahran paksa ya. Wa yajibu aidon nahyu murtaqibiha ayal muharramati aifa iliha walau sobiyan sanajan budak itunya budak. Qahron kalawan maksa itunya ngan bisa keneh teu dipaksa mah nya tuh bisa keneh teu dipaksa teu kudu kamain ototnya itu. Aya nu barobogohan paduduaan tasya deketan celek di tengah miluan euy bobogohan koleset balalik bannya gitu. Tuh kudu langsung miluan ya eta.
waman kohron paksa berhenti ya. Barudak lewo ngaradu muncang tah gigireun Alfamart nah. Urang kalebak tak kadinya jalan kacirieun ringkang aya urang anu ningali mah ya cing laleos aya nu keur husu ya, husu urang ningalikeun we tukangeunana ningalikeun gitu. Nu hareupeun mah jadi lalungguh nya. Geus lila sadar nya. Mang Iban dan teu tumpangan abdi mah. Kitu nya. Cek kuring ari ngadu muncang tumpangkeun sia teh. Manyan teu tumpangan. Tumpangkeun nya. Awanahyu murtakib ya cegah nu ngalakukeun muharramat